karena jeung Nyi Ipah nu terus-terusan lumaku bari hate teu weleh ditapuk ku kahariwang jeung kamelang mikirkeun kumaha nasibna pajamian dina waktu ayeuna. Maranehanana ke Batu Mampahna geus jauh ninggalkeun daerah Cisewu harita teh. Bus ka kontrakan kabeneran aya wahon anu rek ka Bandung. Terus cuk celak marilu kana eta mobil wahon teh. Nepi ka Bandung pindah deui nu jurusan ka Kulonkeun. Kitu jeung kitu we ulah ilu sanajan bari kudu ngabantuan digawe angkat jungjung nu akhirna jauh mau burung cunduk anggang moal burung datang. Akhirna maranehanana nepi oge kanu dituju. Terus Nyi Ipah jeung Karna teh jerat-jerut tarurun tina wahon. Lebah jalan sisimpangan anu ngabulungbung ngajurus ka lemurna. Tidinya terus deui ngagardi geus teu mikirkeun dikacape. Lembur jaja geus jauh kaliwat teu lila breh lembur padumukanana geus mimiti tembong. Nepi ka palebah imahna Bah Jagur ka tembong panto-pantona narutup. Rada longsong oge lantaran disangkana Bah Jagur jeung Bah Bejo teh tangtu tacan daratang. Biasa sok sumpang simpang heula. Tapi barang nepi ka imahna teu kira-kira Ipah ngarasa kagetna lantaran di imahna teh tetela loba jelema. Ari rongheap manehna datang sakur nu araya di dinya raong pada ngabarageakeun. Pokna teh cenah kabeneran manehna datang. Kalawan teh ngalobakeun deui carita blus bae manehna ka jero patutur-tutur jeung Karna. Ari breh teh teu kira-kira ngagebegna. Lantaran bapana teh keur diriung-riung di tengah imah. Ngajepat nang karak bengkang lir anu geus daya nyawaan. Abah. Aduh Abah. Kunaon atuh Abah teh Bah? Abah. Ieu abdi Ipah Bah. Ipah poho dina naon? Gabrug bae manehna ngarangkul ka pajamian. Anu keur empes-empesan ngararasakeun ka nyerina. Disaprak disiksa ku Bah Jagur teh manehna terus bae gering. Awakna nyongkap panas geus puguh. Beungeut namah mani barareuh sarta ngagarempeng getih hubungan. Sada Ipah ieu teh. Ipah pajamian maksakeun nyarita sorana pegat-pegat matak ngahlas nu kadengekeun. Sumuhun Abah. Abdi Ipah Bah. Duh kunaon atuh Abah teh Bah? Duh kayak kieu-kieuna Abah teh Bah. Teuingeun Bah. Teuingeun Abah. Ipah saterusna nyegruk ceurik nyuuh sisi bapakna. Ipah jeung jangnana ya teh Ipah. Pajamian kalah nanyakeun Karna. Bibir panona kucap kiceup mun bisa neuleuh mah kawasna hayang nyidikeun sigana teh. Sareng abdi Abah. Ieu abdi Karna Bah. Karna brek tapak deku gigireun Ipah kerewek manehna ngarawu leungeunna pajamian. Abah, kunaon Abah dugi karek sakieu? Kunaon atuh Abah teh? Ieu masa pertos aya nu nyiksa geuning Bah. Karna nyarita deui bari cuma 5. Lamun teras di kalalakian mah geus hayang hing-hing wae nya Karna teh. Mireungeuh kaayaan pajamian harita. Anu ngalempreh geus teu daya teu upaya. Kulit beungeut anu geus karjut peo teh mani ngagarempeng barareuh kulit-kulitna loba anu nyarengled kulit cak-cakan.
munguh cilaka abeh teh Ipah. Cilaka abah teh Ipah jangnana. Cilaka abah teh teh. Pajamian maksakeun nyarita. Ongkoh deui kadatangan kudu jadi anak teh jadi ngadadak panyakitna karasa rada ngurangan harita teh. Cilaka kunaon abah, cilaka kunaon bah, cilaka kunaon abah teh atuh ieu teh bah. Ipah nanyakeun bari euriheun puguh ceurikna tacan lara atuh. Kubah jagur abah teh. Kubah jagur nya. Kubah jagur karena nyewot. Bener kurang ajar paingan cek Surya tuh bener-bener kurang ajar bah jagur teh karena nyarita ngakentak harita teh jagur tetela Andika teh lain nap manusia lamun kieu mah rasakeun jagur ulah samatkan yaya anak kitu mah Andika teh ngali kuburan sorangan jagur permius abah gejrig bae karena turun terus ngagedi ka imah nambah jagur hatena geus buleut yen sakali ieu mah moal dihampura sarta diantep saperti anu geus-geus. Abah teng teuingeun bah. Enggak Ipah. Ka mana jangkarna teh Ipah? Boa arek ngajorak bah jagur meunang Ipah. Semuhun abah wios sedang diwaharah ku Kang Karna bah. Nang aning aya baturna Ipah. Bah bejo baturna bah jagur teh. Pajamian ngebrehkeun ka hariwangna ka Karna. Teh janten sawios abah kanggo Kang Nana mah moal janten nanaon. Wios sing diwaharah abah tuman jelema kitu mah. Teng teuingeun pisan. Ipah geus pasti kalawan yakin yen Karna teh bakal unggul. Ongkoh kamari ieu oge bah jagur jeung bah bejo teh geus kungsi dielehkeun ku Karna. Sadatang-datangna ka imah bah jagur teh Karna langsung muru panto hareup. Sanajan bener nutup tapi sidik teh dikunci tananing nu boga imah aya di jero. Kugituna teu tamparah deui cedak bae panto imah teh dijejek. Ari brai muka tetela bah jagur jeung bah bejo keur dariuk di tengah imah. Hai, rasakeun. Yap. Jagur. Rasakeun pamales kaula jagur. Hah? Rasakeun jagur. Karena bari luncat ka tengah imah, seret ruyung kawungna dipesat tina tongongna harita teh. Atuh teu wudu nu keur ngeunah-ngeunah ngobrol teh mani tingkaro rejat komo barang breh ka jelema anu ngajanteng hatena jojol ngariut bae lantaran ti heula geus karasa pait peuheurna. Kapan bah bejo mah nepi ka ngabijilkeun bumbu suuk sagala rupa. Tapi ngaran-ngaran jawara anu geus kakoncara bengal sarta dugal sanajan sakumaha kederna oge teu pisan ditembongkeun. Malah dina ebrehna kaluar mah teu wudu lelewakna kawas anu sugih kawani pisan. Celeng dua anak luncat kaburuan. Rek nganterkeun nyawa sia teh Karna ha. Rek nganterkeun nyawa sia teh ha. Sok lah. Bah jagur ngagos pisan, ngoa pisan istuning atuh. Tapi ari hatena mah kacida kagetna lantaran ngadadak ras inget ka Aki Mursid. Komo mun dihubungkeun jeung carita anana jamian. Boa-boa ieu si Karna teh budak anu baheula diculik teh di kampung Cicapar, anakna Gumilar. Lantaran kapan Ipah teh lumpat ka imahna Aki Mursid, sedengkeun Karna cenah mah pisalakieunnana. Ya, jagur. Rek neuk-teuk hulu sia. Kadongdora sia wani teh ka anu tanpa daksa deuleu. Sang hareupan deuleu ieu. Si Karna ieu bari standang deuleu. Kadongdora atuh. Percuma anjeun ngalawan anu tanpa daksa ha. Karna ngolebat ka hareupeun bajagur bari nyabetkeun ruyungna. Rasakeun jagur. Hop.
hiat memang geus kajudi moal teu kitu jadina. Bah Jagur ngakentak luncat ngajauhan seret mesat bedogna hiuk disabetkeun ti gigir sedengkeun Bah Bejo henteu cicingeun harita teh komo manehna mah hayang males ka nyeri dumeh di Cikupa manehna kungsi diberejelkeun galenona ku Karna seret deui bedogna dipesat sebrut narajang bari ngabubat babitkeun bedog panarajangna. Urang ajar urang recah Ki Adi ieu dia teh polongo amat dia. Ayo urang recah kuduaan Ki Adi. Ayo Kakang, ayo hep. Hiat. Kolebat. Si Oray rek nyokcrok polo suruntul deui bedog Bah Bejo rek ngacak-ngacak iga burung Karna. Curela celeng kana ngagunakeun gerakan simut ngejat. Terang. Bedog Bah Jagur dihakan ruyung kawung. Cuk. Aduh biung. Bah Bejo ngadadak ngagerung bari ngalengak lantaran sirahna beunang dibentur ku dampal suku Karna. Sebuk bedog si Oray ayeuna nyuruntul di tukang rek ngarojok ke kemplong karena anu memang geus surti pasti diterajang ti tukang ngeunana lantaran bedog Bah Jagur tadi ngan ukur ngoleweng maksud mah rek ngagilek malik tapi sakicep kareret Bah Bejo geus bisa ngawasa deui dirina malah geus ngaheumbatkeun bedogna ti gigir ku kituna ngakentak Karna nu nyelkeun ruyungna kana taneuh jurelat ngagunakeun gerakan jeler kasaatan melesat ka tukang kaliwatan badan Bah Jagur hiup belentrang hulu Bah Jagur beunang dibabuk ku ruyungna Karna. Setan Bah Jagur ngagero bari ngakentak nangkep sirahna bedog mah cul bae diragrageun. Karasa sia Jagur, Karna bari ngagentak malik breh ketemu Bah Bejo dina posisi nyerong semu doyong ka hareup lantaran pangadekna ngaplos ka hakan angin. Kolebat karena maksudna mah rek ngahantemkeun ruyung kawungna. Tapi Bah Bejo cukup ngarti. Ngagentak manehna gilak malik bari nyabetkeun bedogna. Trang awor jeung ruyung kawung Karna. Bah Bejo ngaheungeu sakedeung harita teh lantaran leungeun anu nyekel bedog karasa sing siremeun sedengkeun ruyung kawung mah terus ngulawit nu akhirna ngabelentrang kana carehamna. Aduh biung Bah Bejo ngagerung nu ngadua kalian dayagdag manehna ngalengak cebrod beteungna ditajah ku Karna teu pino gawe geblag Bah Bejo nang karak bengkang terus ngagerung teu beda ti mobil tambah gas lantaran jalan anu disorangna netek nanjak harita teh. Kolebat kabidengah ku juru panon Bah Jagur nyeredeg bari ngaheumbatkeun bedogna karena ngagentak malik. Toga bogohan Jagur. Lep dina gerakan serok nyusup. Belentrang bedog Bah Jagur ditakis ku ruyungna. Heuk pereupna dihanap nyebrut ngajojo ke kemplong. Cerot kena kana sasaran kulawit ruyung kawungna ayeuna nyuruntul. Jedes congokna notog kana angan Bah Jagur nu kaayaan badana keur ngadayagdak. Aduh. Sora Bah Jagur teu beda ti ban mobil ngaceos keblak bae manehna nang karak bengkang teu usik teu malik deui rupana bae kapaehan. Teu pira geuning sia teh Jagur, karena dongko neges-neges kaayanana Bah Jagur anu keur ngabengkang. Aduh. Karena ujug-ujug ngagero bru manehna nyungkluk sirahna ningang badan Bah Jagur. Modar sia karena babi buntung sia. Modar kungaing deuleu sia. Namulukan kulo bisa diwajak ku sia. Sia. Modar sia. Bah Bejo nyentak tukang ngeunana. Si horeng Karna teh dibongohan ku Bah Bejo dipepeg sirahna ku teungeulan ujungan. Sama sakali ku Karna teu katiten sabot manehna neges-neges Bah Jagur teh Bah Bejo geus nguniang deui hudang ngan untungna teh
bedogna tadi meceleng jauh na keranan sabot karena nyuuh keneh ngararasakeun lunglengna sirah karasana asa bejad mun geus mah heat cekuk di kekamplongna dihanca ku dampal suku jebragna Bah Bejo ku rempal karena Malik tapi lain oge karena anu geus ngawasa tanaga batin anu kacida kuatna lamun manehna ayeuna teu bisa hojah pikeun nyelametkeun dirina bareng jeung ngacengkatna suku Bah Bejo rek ngajejekeun dampal sukuna kana beungeutna karena sakilat karena geus bisa ngawasa deui dirina teu miceun tempo ruyung kawungna anu memang masih keneh dicecekel ku karena sakicep geus ngaheat mapag bitis anu geus ngangkang luhureun beungeutna cebrod ruyung kawung barang hakan ku lawit malika tukang beureun terang ngahanca bincurang suku kenca Bah Bejo. Halo Beung, jada setan. Bah Bejo ngecat bari pupuringisan nyerieun. Montong ngabongohan sia setan, ha? Rasakeun sia kurang ajar ye. Ha? Karena ngagentak ngaporingkal hudang, lantaran Bah Bejo lemor. Bes ruyung kawungna dibabeskeun deui ka tukang entongongna harita teh. Teu ngalobakeun deui waktu sebrut baik karena naraja ngagunakeun jurus jongjolong notok dina ulin Cibagendit. Bah Bejo ngagentak cingkrak bari ngaheatkeun teunggelanana rek dipake ninggang pigelang lawan. Memang eta pisan nu diarah ku karena oge kulawit kuriwel kalah ka pigelang leungeun Bah Bejo anu beunang. Sakali nyentok Bah Bejo nyolontot bari ngoceak lantaran karasana pigelangna teh teu beda ti nu digegep ku beusi seukeut. Cul pigelang leungeun Bah Bejo diresotkeun nu panyekelna ayeuna geus mangrupa siku cetruk nyatok gado hiuk keduk leungeun kenca karna nobros kana huru angen. Tapi di teang kituna teh tetela Bah Bejo teh kuat oge sakitu ditoron teh manehna ukur ngagigeg ngan barang rek dihanca deui manehna rikat ngejat bari pupuringisan pang-pang namah pigelang leungeunna anu masih keneh karasana nyanyangutan. Montong ngejat Bejo, hah? Montong ngejat Bejo, hayo urang teruskeun lumakuna ieu tarung. Karena nangtung bari ngeteyep nyamperkeun ka Bah Bejo teu beda ti maung anu keur ngadodoho mangsana. Halo. Bah Jagur nu tadi kapaehan ngadadak ngulisik bari humarurung. Karena ngareret ku kitu teh mah bisi Bah Jagur ngalakukeun gerakan anu teu disangka-sangka. Ieu memang mangrupa hiji kasempatan anu kacida hadena pikeun Bah Bejo mah. Teu miceun tempo harita teh ngagentak manehna nyabrutkeun pereup kencana rek ngahanca beungeut karena anu harita keur ngalieuk. Tapi karena cukup awas barang kareret ku juru panonna Bah Bejo ngalakukeun gerakan ngabongohan sakilat karena Malik ngabarengan pasangan Dewa Samadi lol pereup Bah Bejo nyampeuk rek ngahanca beungeutna bret sakaligus digunting pigelangna sabrut jebrod jurus kemar geus teu bisa disingkahan deui ku Bah Bejo ngacedag kana dadana. Waktu Bah Bejo keur ngagaliong keneh karena anu tacan ngarasa puas lantaran tadi manehanana dibongohan ngagentak ngablesat tina gerakan manuk besi nyabet anak lauk sarta tanda parah deui tres gerakan celali noktrok ngahanca kana beuheung Bah Bejo beulah tigigir nu pikeun Bah Bejo estuning katurug-katutuh sakitu badana anihi jangkung badag teh manehna nepi ka ngoceak maratan mega badana ngoleab teu beda ti kalakai ketebak angin saterusna ngalumpuruk leungit budi ilang daya teu beda ti kapas kaibunan tina beuheungna merebay getih ngabeuleugeuder beureum harita teh rasakeun ieu Bejo hap hiat Ampun. Kitu lalampahan tarungna antara Karna ngalawan Bah Jagur jeung Bah Bejo harita teh. Cag urang tuna kaayaan
karena kumaha saterusna oge bah jagur jeung bah bejo. Ayeuna urang neraskeun hanca anu di tempat sejen. Urang nyaritakeun tempat sejen. Urang nyaritakeun kaayaan Jaja jeung Nyi Edah anu kakara oleng panganten. Ngaran-ngaran anu anyar panganten atuh piraku we make teu moho. Teu beda ti anu kokomoan nu anyar panganten mah. Salilana antara Nyi Edah jeung Jaja ngan hayang pagegeye, padeukeut ngan teu kageget, pageuh masket lengket lir keuna kuleget. Montel nangkel sungkan paanggang sanajan ukur sajengkal. Memang kitu ilaharna atuh anu keur oleng panganten mah kahayangna teh paduduaan beh ulah aya anu ngagimbreng-gimbreng. Saperti kaayanana Jaja jeung Nyi Edah. Ayeuna teh keur sumedengna beuberat sangga bubuhan anyar panganten. Kaharti mun dina sapopoena teh tara ieuh incah ti imahna. Ulu kutek bae dienggon ku kitu teh mah sasat pepeuyeman nu dipendem aya tauna atuh. Eta sasatna pepeuyeman dipependem aya tauna eta kanca. Dinangna nengnek bisi diguar ku batur. Ayeuna kapareng digelarkeun kalawan moal aya anu ngaharu biru. Lantaran geus disahkeun ngawungkul pikeun hancenganana. Nya munasabah pisan mun Jaja keuna babasan mak kacemekan. Kokomoan istuning pisan atuh Jaja teh ka Nyi Edah nyaeta anu geus jadi sah jadi istrina atawa pamajikan Jaja. Rajeun lamun kaluar ti imah boh kacai atawa nak ngadon ngalayung kaburuan kudu be rerentetan. Nu kurang ngarasakeun mah sok nimulkeun rasa kaluman. Tapi ari anu ngaragap angen sorangan mah kabeh-kabeh oge pada tinggelenyu ngabangun imut boga rasa diguardi lalakonna baheula dina mangsa nincak kabare nyungcung. Malah teu kurang-kurang nu satuluyna ting lalieus ting kalius miceun beungeut. Lain dumeh ngarasa ceuceup atawa cua, lain ieu mah estuning kasurung ku rasa uruy kumetap boga rasa di bibita hayang balik deui ka mangsa baheula keur mimiti dina alam pangantenan. Nu Kah, aya naon Kang Ja? Sora Jaja pinuh kadeudeuh. Bari ngusap-ngusap buuk pamajikanana anu panjang lester ngarumbay nutupan angel. Bari naon Kang? Nyi Edah ngareret deet ukur depanona ngagiler da beungeut mah manco kaluhur nyang hareup kana lalangit harita teh. Aduh. Kunaon Kang? Aduh, sugema aya namanya nu urang teh tinekanan ngamudi rumah tangga geuningan ieu teh. Kinten-kinten moal kalebuh kitu Kang. Nyi Edah ayeuna mah nyang hareup sapinuhna kanu jadi panutanana. Nah ngangok kelebah nya kalebuh sagala nu. Pi aya bayana atuh kedah kalebuh sagala rupa mah. Jaja ngarawu geget ka Edah. Kapan sahur engkang tadi urang teh nuju ngamudi. Dupi nu dikamudi teh kapan kapal engkang. Laras kitu. Nyi Edah bari imut ngagelenyu ngebrehkeun lelewa anu matak surser lalinyapan pikeun Jaja. Muhunnya. Asal apik we nu eta mah. Sanes kedah apik-apik kitu nu penting mah Kang. Har. Nah kedah kumaha kitu nu? Nu penting mah juru mudina teu kenging toloheor. Leres henteu. Nyi Edah nyungguhkeun imutna anu kareueut teh. Moal atuh nu
asal edah we ulah tebih. Upami tebih mah bade kitu atau akang teh nya. Mohon maksa teh bade toloheor upami tebih sareng edah mah. Nya edah ngejatkeun awakna. Ih, moal atuh nu, moal. Teu pisan Kang mah. Diajak rikat ngarawu deui. Bohong Nyi edah ngajangilak teu beda ti budak ogo wae. Percanten nu, engkang moal atuh. Moal logikeun kitu, Moal logikeun ka kitu ieu teh akang mah, Sing percanten ka akang. Sampurasun. Ngadadak di luar kadenge anu pupuntenan. Tah aya tamu Kang geuningan aya tamu Kang. Nyi edah ngaharewos. Buah sanes ka urang sika nama. Jaja maksudna mah rek ngabobodo lantaran sidik nu pupuntenan teh ka imahna. Ih, puguh laras ka urang Kang. Sampurasun. Dupi yang jaja aya calik kitu ya. Di luar kadenge deui anu pupuntenan malah ayeuna mah jeung nyabit-nyabit jaja sagala rupa. Ai. Saha Kang? Sada-sada Pak Guru geuningan ieu teh. Jaja ngagentak ngagajreng tina bangku tempat sarena. Sangeus ngabereskeun buukna, gap kana kameja sanggeus dipake kojeng Kang Jaja kaluar tinggona muru ka hareup harita teh. Ari brai teh mukakeun panto bener we geuning guruna nyaeta Bah Murtala. Geus manco hareupeun panto teu jauh ti manehanana. Surya ngajeng jenang tung deh harita teh. Ai. Pak Guru, haturan teuing kumaha damang Pak Guru. Jaja sajeroning nyarita teh hatena mah teu budu kaget oge. Nah guruna bet babarengan jeung Surya. Kapan Surya teh sasat geus jadi musuhna alatan basa tiwasna si bongkok teh. Memang ari jeung manehanana mah Surya teh geus lain mangrupa musuh deui, akurna teh basa keur waktu gumilar katut pamajid kungsi ngarareb di manehanana basa patepung lawung jeung pajamian teh. Lantaran Bah Jagur anu keur dipaluruhna kabeneran keur teu nyampak nya waktu harita pisan akurna teh pangpangna mah Surya anu leuwih ti heula sumolono menta pangampura ka Jaja. Boh ka Jaja boh ka Nyi Edah sumawona ka kolot-kolotna beunang disebutkeun ayeuna teh geus taya gantar kakaitan deui antara Jaja jeung Surya teh. Cager jalu, Pak Murtala ngakelenyu patepung deui jeung murid kakasih teh. Bari anger Pak Murtala mah seurina pikasieun kitu. Mangga atuh calik Pak Guru. Ya, mani ngampleng geuning nyabat teh ya. Ari pamajid sareng Mang Uum kamarana ieu teh. Jaja saterusna ngaret ka Surya solongkrong manehna ngajak sasalaman mimiti ka Pak Murtala terus nema ka Surya. Ai. Geuning geus silih luar geuni teh. Pak Murtala ayeuna mah anu ngarasa kaget puguh manehna oge geus ngabogaan maksud pikeun ngakurkeun Jaja jeung Surya. Tapi ari ayeuna geuning kabuktian bet geus akur leuwih ti heula. Sumuhun patos lami ieu teh abdi teh. Surya rada ngabelehem bari ngareret ka Jaja. Pamajid sareng Mamang mah teras ka Garut ieu teh. Surya neruskeun caritaanana ngajawab pananyana Jaja harita. Bus Pak Murtala jeung Surya ka jero. Kojeng Kang Jaja kaenggo nyambeunkeun Nyi Edah. Heug harewosan sakedeung tembong riuk beungeut na Nyi Edah bangun anu muruku sunu. Ngarasa sungkan kudu nepungan ka Pak Murtala teh. Tapi sanajan kitu manehna teu loba pamolah terus bae kaluar nuturkeun salakina anu ngoloyong deui nyampeurkeun Pak Murtala katut Surya.
nepangkeun ieu teh pun bojo Pak Guru. Jaja ngenalkeun pamajikanana rei beungeutna euceuy harita teh kaeraan. Hor. Kudande geus salametan Jaja, ha? Parantos Pak Guru. Parantos alhamdulillah ieu teh. Jaja semu ngabelehem rei beungeutna jadi tambah euceuy red ka Surya anu keur manco bari nyerenge. Syukur atuh muga-muga wae sing lambat lamput sing kacai jadi saleuwi sing ka darat jadi salebak kitu. Kacai rek ngadon mani ka darat rek nyen budak. Ceuk babasaan namanya horoy Jaja. Jadi hidup teh geus tambah ayeuna mah kawajiban teh Jaja. Dibeung beratan ku anak deungeun ieu teh. Pamurtala anu toleh ngakihih jeung ngahehe solongkrong nyeedah munjungan ka pamurtala. Sieun-sieun oge wayahna we da kanu jadi guru salakina atuh. Memang ari papanggih mah lain kakara jeung pamurtala teh. Kapan ti heula oge geus kungsi tepung nyaeta waktu pamurtala mimiti datang bari mawa layona si bongkok teh ya. Tapi sanajan kitu ari sieun mah tetep teu bisa dibebenyokeun. Ngarasa seber ku rupana mun neuleuh beungeutna pamurtala sok ngadadak beungeutna sorangan ngadadak ngarasa ateul geus puguh punuk mah maniting sariak sagala kukurayeun harita teh. Sanggeus munjungan ka pamurtala solongkrong deui nyeedah ka Surya. Teu ngaluarkeun ucap sakecap-kecap acan ukur beungeutna bae mani bareureum atuh Surya nya kitu keneh. Manehna mah tetep nyerenge sarua deui ari beungeutna mah pada-pada bareureum. Ku kitu teh mah rasa kaerana teu daekeun leungit Surya teh. Ari ras ku kalakuanana anu baheula dipikir-pikir mah bet matak isin ku diri era ku awak boga kalakuan teu beda ti sato wae Surya teh keur jaman baheula mah.